Tenda Gerkegiatan Dekranasda atau Dewan Kerajinan Nasional Daerah di Kabupaten Cianjur burak-rakan katerajang angin gede. Balukar eta kajadian teh salah seorang nu araya nandangan tatu katinggang tehang tenda. Tak kau siu rekaman video amatir warga nalika angin gede narajang sejumlah tenda di kegiatan Dekranas atau Dewan Kerajinan Nasional Daerah di Taman Alun-Alun Cianjur, Kecamatan Cianjur, poe Rebo pas sore nu anyar kaliwat. Eta video teh viral di media sosial. Sememe kejadian kitu eta acara teh lumangsung lancar tan aya halangan harungan. Eta kegiatan teh mangrupa acara pemasrahan pengajian ka para pelaku UMKM di Kabupaten Cianjur. Tapi nalika kegiatan keur memujina lumangsung, dumadak angin ngeglebung kawas anu nyapukeun sajumlah tenda tepi ka kabawa angin tur tararugrug. Para peserta jeung panitia tagiwur tepi ka buriak nyalametkeun diri. Cek salah seorang warga nu aya di lokasi, miwitina angin teh leutik tapi dumadak narikan tepi ka matak burak-rakan tenda-tenda nu araya. Awalnya sih angin dari sono datang set langsung muter dari sini. Tenda-tenda ke bawah semua sama angin itu, tenda, seten semua. Itu anginnya kencang banget atau memang awalnya mah kecil. Semua langsung kencang ke atas naik angin. Terus sebentar lagi itu. Ngantem apa aja yang selain ada di sini? Ngantem tenda, seten sama dagangan yang lain. Tapi kabejakeun salah seorang di antara anu araya teh nandangan tatuna jan teu parna lantaran katinggang tihang tenda turta saharita geus ditangenan. Heri Setiawan, Bandung TV.